Aya hiji jelema luhur munggu Allah tanpa korban. Dina harti korban teh naon nu kurang dikorbankeun ka Gusti Allah. Moal aya jelema diangkat jadi wali Allah teu pernah ngorbankeun naon nu boga. Ilmu boga teh korbankeun, ulah pake reangan duit. Harta boga teh korbankeun pake ka Gusti Allah. Wawasan korbankeun, wawasan. Kurang boro-boro ngorban-ngorbankeun kitu, ngorbankeun waktu bae titah diuk ti peuting maca Quran atawa maca salat teu pernah korban urang. Leuwih teh eta ngorbankeun waktuna pake ka Allah, ngorbankeun hartana pake ka Allah, ngorbankeun wawasanana pake ka Allah. Lamun enggeus dikorbankeun sagala rupa karak jadi waliun min auliyaillah. Korbankeun ku urang ka Gusti Allah. Mana ieu nu demi Allah? Tapi urang teu pernah ngorbankeun waktu pakai ibadah ka Gusti Allah. Jam 2 udah mandi, wudu, ngurapih, make baju, pakaianana, make sesengitan, mun aya minyak duyung. Abe urang hayal kerja mah minyak dupai mah. Asal aing teh pae. Tuh ya. Salat Allahu Akbar. Diuk batur saat ieu keur lelap sare. Tadi beurang capek di pasar, di kantor, berbagai-bagai lapangan, kuari teu bisa hudang. Gusti abdi tengah peuting ieu hudang ngorbankeun waktu. Saha nu teu tunduh tapi ku abdi tunduh terek ditahan. Ieu teh hanya semata-mata neangan ridho Gusti be abdi teh ngorbankeun waktu peuting nu kuduna mah sare abdi teh. Sarua abdi ge tunduh Gusti, Gusti Maha uninga, tapi ku abdi deuk dikorbankeun pake ibadah ka Gusti Allah. Tah korban waktu eta tah. Masya Allah. Datanglah ka subuh, tah subuhna bau hees blek. Tah mah kodo datang ke asar. Sak pamajikan aing ge bisa ibadah kos kitu mah atuh. Peuting lah hudang beudang sahees mah we dahar-dahar, we numpak-numpak teh kumaha teh sih. Ieu lah urang mimitian gerak urang korbankeun, urang boga ilmu bikeun ka batu. Ulah aya nanaon di jero hate. Abdi teh katitipan ilmu ku Gusti. Aya nu hayangeun ieu teh hiji dua santri atawa kadang urang teh diondang ka mushola pengajian mingguan malam anu malam. Gusti ieu teh titipan ilmu teh gua abdi teh rek dibikeun bae tanpa aya embel-embelan, ngorbankeun waktu, ngorbankeun ilmu demi meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Korbankeun urang. Ieu mah pan lamun diondang ka mana geus kieu bae. Ka mana cenah diondang na kiai ka anu? Daerah Beling tuh mah kiai. Goblok jasa ieu mah. Ieu mah kolot-kolot mah bangun teu terdidik daerah nih mah. Ieu mah kabawa paeh meureun nya. Watakna kos kitu tah. Ya Allah ya Rabb. Ih, duh robahna ngaji ku ngajina. Meureunna asup ti dieu kaluar ti dieu bae meureunna. Nah, iyalah orang kudu bisa ngorbankeun. Urang dakwah teh kadanan cara Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, dakwah kadanan cara Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, dakwah kadanan cara Kangjeng Nabi Isa. Komo Kangjeng Nabi urang mah atuh cara guru-guru urang dakwah teh mimiti pamajikan urang dakwahan. Neng, wayana lah tuh nya ieu ja urang deuk menghadapi bulan haji, urang puasa ke tarwiyah arbangan cenah cak kiai mulaina ti tanggal 1 gede jasa ganjaranana. Ngomong bae tuh di dinya heula bae sih. Geus kadenge teh ku ceuli aing. Sok ngajakan pamajikan heulana sorangan bae kayak gitu pamajikan menuturkeun. Itu mah ke pamajikan ngomong bae di dinya na ngabual-bual bae dahar minum. Cek salah kita aing puyeng ngadenge mah. Boga pamajikan batak pamajikan ada sing hade lamun deuk boga pamajikan anu tadina mah santren abe diajak ibadahna ngeunah. Ji cenah kula mah geus kolot tadina lain santri paingan teu nurut kawin deui. Kan ngeunaheun. Tuh sia mah pas bae. Tungtungna mah lain ka sorga ribut melulu. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang tempo geura sejarah nabi-nabi nu baraheula korbanna luar biasa. Urang tempo para aulia-aulia Allah ngorbankeun dirina luar biasa. Namun urang nyaritakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir beuh korban-korbanna luar biasa. Urang nyaritakeun Abu Hasan Asy-Syadzili ngorbankeun dirina luar biasa, datang ka ninggalkeun lembur sagala eta teh ngaranna ngorbankeun segala-galana demi meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah geus ulah hese-hese urang mah nyonto teh ieu bae Abuya Sulaiman bin Kiai Haji Asdani tah tuturkeun sepak terjang ibadahna anu khawarikna keistimewaanana geus pada arapal guru-guru urang ge ngadongeng-dongengkeun, tapi ulah nempo etana nempo teh ibadahna. Adapun karomahna mah deuk dibere teu kumaha Allah, nu penting urang nuturkeun sepak terjang hiji Abuya mah teu leupas ti dalail, nomor kadua teu leupas ti zikir, nomor katiluna teu leupas tina wudu, dawamul wudu ye. Kulai ya lamun kudu dibejakeun mah kering sebenarnya. Muriang tadi kan ngaji suara ge eueuh keur minggu teh. Suara teh eueuh muriang asana moal bisa ya ka dieu moal bisa. Kieu bae tah sare ge setengah jam sekali hudang salat terus istirahat kieu dihadiahan ye kukula dihadiahan. Abuya teh dihadiahan, lamun Abuya ieu bener luhur cak kula dina hadiahna cageurkeun ti korokula, tapi dina hate teu ngomong kitu henteu. Si masuk aja yang nyaho baeran. Nah hate embongkeun coba ka rumah Abuya. Langsung kula kieu ngimpi saeutik. Masya Allah hudang cager. Dan nu mantak tadi ka Haji Apip sebenarnya mah ka Haji gering ieu teh suara eueuh, tapi tadi yang ngahadiahan Abuya menta ka Gusti ka rumah Abuya cager. Ieu makan kontan tan mantak kita tadi langsung endek deuk ka ditu teh endek geus hadir Abuya na lain letik-letik jelema kan berarti. Nah, nyana ngomong eta cara ngahadirkeun aku mah babari kumaha pencapaian sok sia mah kitu kan ngahadirkeun teh. Kos mah geus aku atuh lain deui aya urusan alat aku kos kitu mah. Nah cager ieu lah karomah Abuya nu mantak kula ta'ajubna luar biasa. Inget we ka Abah sok kadongeng we di dapur lain jelema leutik Abuya. Kontan kula langsung cager eta teh ti kamari geuring teh. Nu sok hese jasa cagerna lamun lain diurut segala macam-macam diistirahatkeun, tiba-tiba hudang asar cager. Ari ngandelkeun amal urang mah sakumaha tadi pabelit jasa ieu. Komo di akhir zaman ayeuna mah lamun teu nali-nalikeun diri jeung nu geus mararaot atuh meureun urang mah ieu hese kasalamet. Mentak urang mah nyangreud-nyangreudkeun ka ditu bae kudu geus pararae. Ja ai kan hirup mah ieu kos kitu tah. Atuh mana? Ya Allah ya. Dobata kurang kudu sering zarah ka kuburan-kuburan. Aya hiji jelema zarah ka kuburan ceurik di kuburan. Insyaallah kataji. Ceurik. Indonesia eta maca nyoran ceurik ja. Ceurik di gora keneh deui. Gora keneh bangsa pantaran umur 27 tahun lah. Masya Allah, ceurik di luhur kuburan bisa ada tuh. Kalau teu bisa jajara bari ceurik kitu. Barang geus lila ditanya sia ieu zarah khusu amat datang ka ceurik emang kumaha? Kunaon? Lain naon sih nu dikuburna bebene kula paeh. Teu beres teu beres sih mah ceurik ge. Bangsa urang talaga ieu mah. Potonganana bangsa ah teu beres. Sugan aing khusyuk itu bagus ya Allah ya Rabbi. Aya deui nu zarah ceurik teh mah kolot tapi kolot beneran ieu mah. Pohara babacaan lagi urang teu bisa teh babacaan kos kitu. Datang ka kiai ge teu barisa babacaan kos kitu. Ceurik. Wah, ieu hebat ieu mah. Kajeun ku kumaha ge hebat. Tanya, sia ieu ceurik zarah khusyuk apa naon lain? Kunaon? Minggu kamari aing zarah ka dieu cek. Dibere alamat teu tembus. Jadi aing ulangan deui ku adi ka dieu. Wah, ieu bangsa urang Pasir Gadung deui bae mah. Wah, teu beres. Tah zarah-zarah teh kararitu. Ieu mah ieu zarah nu kos kari mah kudu da kurang dibawakeun rante. Teu beres ieu mah zarah. Masya Allah kari macem-macem orang zarah teh. Ya Allah ya Rabbi. Ai Haji Pendi mah sering kukula diajak zarah, lain sekali sering puluhan kali. Eueuh karasana cak, eueuh karasana sama sekali cak. Kula pernah manggihan angin sungguh leber, alhamdulillah nu tiluan manggihan, nu duaan mah ieu tah. Barang ditanya ngaji manggih angin henteu, angin sakitu gede henteu bae. Ya Allah. Satu ketika deui zarah deui ka wali di Garut. Eta mah manggih sesengitan pohara aja sesengit, aduh hese dicaritakeun. Nanya ka Pak Haji Agus, hamba Haji Mamin almarhum aya cenah saeutik mah deres. Tanya ke Haji Pendi, Haji hamba naon? Sesengitan. Sesengitan? Heuh gambetan teu. Henteu. Ya Allah, ya Rabbi, can nyorang teh. Manggih teh can nyorang nya mun urang kapanggih teh ya. Nyana manggihan teh. Pernah peuting diajak ka di Garut deui. Nyekelan bae ka kula. Kunaon sia nyekelan bae ieu? Henteu cenah kiai neuleuh teu. Naon? Kula mah neuleuh. Naon? Itu cenah bukna panjang amat. Giliran kuntianak mah nyana neuleuh. Meureun sabangsa meureun nya. Ya Allah, ya Rabbi. Bangsa nama bisa akur eta. Tah, ieu zarah-zarah teh kos itu. Ya Allah, ya Rabbi. Ai zarah jeung Habib Lutfi mah teu panjang-panjang. Ulah diajak zarah nangtung bae. Cenah kikieuan iya iya iya. Oh iya. Ya udah, ya cek kula macan naon sih. Kula bangga siap we macan naon sih. Hayo bae dituturkeun. Henteu teu macan naon. Masya Allah singkat bari nangtung bae. Lain sakali deui. Aya 3 kali nazarah model kitu teh. Nangtung, salam, kikituan bae nyana. Mantak ka Jependi nurutan. Asal datang bae ka kubur. Oh iya. Iya iya, betul betul betul. Wah, ieu budak loba teh ngadahar obat ya. Masya Allah, Masya Allah. Beda jeung lu ngaluhur zarah. Ya, langsung nyambungan enggeus nya bebeja Habib Lutfi mah. Ketemu begini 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 begini. Ya Allah, ya Rabbi. Seperti eta aya Habib Lutfi mazarah teh kapanggih jeung Sohibul Makbaroh. Ari si ieu mah kapanggih teh jeung jurig. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wengi ieu alhamdulillah urang kumpul di dieu di Nararaga Haul Kiai Haji Sulaiman bin Kiai Haji Asdani anu baheula abah kula sok sering ngadongengkeun Kiai Sulaiman, sering ngadongeng-dongeng tah mun keur ngaji atau ngobrol. Masya Allah teu kazamanan tapi kula mah Ge Sulaiman orang pondok tukang lauk teh mah. Ayo Ki Sulaiman di mah lain sambarangan jelema, sering didongeng-dongeng teh kamonesan-kamonesanana. Abah baheula pernah ngadongengkeun Abuya Sulaiman ieu pernah ngalawudu kabeneran hese cai. Jadi cah sumurna eueuh caian, wallahu alam sumurna di mana? Di dieu ieu maksudna di kampungna. Tah eta teh cai teh ngan ditepak doang ku Abuya Sulaiman mah. Sumur ditepak, plek, cai naik ka luhur. Di pondok pernah Haji Pendi wudu aya caian ngadadak saat. Sabalik aja saya mah, Masya Allah, meren beda ilmunya. Pohara Ki Sulaiman mah Gusti Allah dongeng abah ulah sok ngadengekeun we di dapur, Masya Allah. Aya deui dongeng na hiji mangsa Abu Sulaiman naik sepeda, haji kempes sepedana teu neangan nu ngompa nya mah langsung we ditoelan. Paranti paranti pentil na teh atah kitu eta kenceng deui aya deui angina kamari kula jeung nyanaan mobil betus opat kabeh. Biasana mobil batilok betus opat ya hiji paling ge ieu mah opat kabeh. Geus lah ngaji tah tungguan mobil eta aing mah mobil aya keneh tinggalkeun we ku kula geus bodoh teuing geus urusan nyana tah geus. Jadi ayana dina naas teh heran heran. Masya Allah, ieu mun cara kolot baheula mah disebutna unit teh kotok. Atuh kan jelema kudu boga uni, uni kembang mah, uni kembang. Di jauh di alaan ditenden di luhur meja ngaranna uni kembang, seungit bagus. Ari ieu mah uni teh kotok. Ai teh kotok mah kajen teuing di meja dicempal dibalangkeun. Ieu modelna. Ya karim ya Allah. Loba keistimewaan almarhum almaghfurlah mah sazaman meureun nyana jeung uyut kula Ki Khairun. Eta lah nu sok didongeng-dongeng kiai baheula mah tilok loba omong. Tara loba omong kiai baheula mah sebab di jero kolbuna zikir ka Gusti Allah. Masya Allah karim sararakti. Lamun baheula Abah Haji Odik zaman Belanda jelema sacilongok datang kabeh ka Cilongok ngan saukur dititah ka kolong meja sagedena kolong meja sakumaha sih, tapi dipuatan ku jelema sakampung muat kabeh di kolong meja. Datang ka kuari moal kaharti, ayo ka kolong meja bros bros ka kolong meja beres kabeh sakampung teh beureunana lameureun aya 500 mah aya asup kabeh ka kolong meja. Belanda aya tadi, ayo orang sini pada masuk ke sini, ha, pada kemana ini, ha? Atuh Abah Haji Odik nggak tahu, coba aja lihat di duluan ku Belanda sumber sakitu ngabringna arareueuh samodel jeung Abuya Sulaiman di dieu. Kitu sebenarnya mah jelema diasup-asupkeun kabeh di Buya mah di dieu teh lain ka handapeun, lain ka kolong meja, ka balik lawang. Asal aya jelema diudah ku Belanda asupkeun ka balik lawang tak asup ka dinya gua semua sagedena balik lawang atuh paling ge mah duaan, tapi eta 20-an 50-an asup kabeh ka dinya. Eta ilmu bisa kararitu teh heran menang di mana teh ilmu kos kararitu beusi aya di Mbah Google coba cokot. Masya Allah eta ilmu. Ternyata ilmu-ilmu kos kitu mah lain tina wirid, lain ngahajakeun ku urang di wirid hayang boga kos kitu lain. Eta mah asar ibadah anu ku Allah dibere nyana nage kaget iraha diperlukeun iraha dibutuhkeun Allah mere. Eta lah anu sok disebut karomah. Di urang teh loba kiai-kiai berkaromah nu sabenerna mah. Beuh, nu mantak incuna Haji Apip sing ada eta. Kuari ge beuki jasa kami karamah eta. Lantaran bapak kolot berkaromah jadi kuari beuki mih karomah. Ah, Bukan dahareun malulu. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun kurang dicuksuk ti baheulana ahli-ahli Allah, para mursalin, para nabiyin, para aulia-aulia Allah ngabogaan kamonesan-kamonesan, ngabogaan keistimewaan-keistimewaan. Baheula aya hiji nabi ngaranna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis salam. Kangjeng Nabi Ibrahim teh buta azar, bapakna mah tukang ngajualan patung. Masya Allah, bapakna tukang nyeunан patung sekaligus ngajualan patung. Anakna mah diangkat jadi rasul ku Gusti Allah. Ironi anu luar biasa, nyangakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Aya anu bapana rasul, aya anu bapana rasul anakna kafir. Kangjeng Nabi Nuh. Aya anu anakna rasul bapana kafir, Kangjeng Nabi Ibrahim. Aya anu salakina rasul, nabi rasul, pamajikanana kafir, Kangjeng Nabi Lut. Aya anu rasul mamangku anjeun Abu Jahal, Abu Lahab, nabi urang. Haji Pendi bayu, wow, nya nama tinya anak ka anak akur. Geus teu kudu dicaritakeun kos kitu bae lah pokona mah. Ya Allah ya Rabb. Tah ararane Kangjeng Nabi Ibrahim teh dakwah, sageusna dakwah teh ngajakan ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di tengah-tengah Raja Namrud ngaku pangeran, aing pangeran teh, justru Kangjeng Nabi Ibrahim ngajakan bertauhid ka Gusti Allah. Jadi tangkap. Kan geus ditangkap, kita tunduk ke Raja Namrud. Teu bisa, otomatis dibeleng. Masya Allah, kuari mah Habib Bahar kakarak dipiceun doang. Encan sakumaha lah dipiceun mah sakitu. Habib Rizik dipiceun, encan sakumaha. Encan, loba kiai-kiai nu ditararangkep encan sakumaha. Baheula mah dibeleng. Baheula di zaman Pak Harto nu diredet. Sabaraha meuleun. Tanggung jawabna di akhirat wallahu a'lam. Engke bae urang saksian. Penting mah urang mah minta ka Gusti Allah negara urang salamet, pamarentahna salamet, polisi salamet, TNI salamet, urang pang salamet masa kitu. Tuh sia mah gede jasa aminna, hasud jamaah. Tah, iya Kangjeng Nabi Ibrahim dibelem ku Raja Namrud, dia beda pangeran. Kangjeng Nabi Ibrahim ngajak tauhid, ngajak bertauhid. Raja Namrud, Fir'aun Namrud mah ngaku pangeran. Kesimpulanna mah gancang caritana dibelem. Tapi Gusti Allah mere kaseun, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hei seuneu kuni barda sing tiis maneh, wasalaman ala Ibrahim. Awas salabetkeun Ibrahim. Saeutik ngarasa panas, awas ya seuneu diancam ku aing sia. Beuh sieun seuneu. Begitu Kangjeng Nabi Ibrahim dibelem seuneu tiis. Tiis teu panas saeutik-eutik aja. Entek babacaanana lamun aya seuneu eta ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Baca ge kumaha haji 3 kali. Cok geura baca, mana korek? Cepat. Hengnya coba manjur tadi teh. Bala bensinan heula habak dulu. Tiis. Malah cara radi tetangkalan teh ya karim, Masya Allah. Bubuahan aya segala rupa kerek di jero seuneu teh. Cek rada nyamrud geus beres seuneu parem buka tinggal arang doang beureum. Ternyata keur kerek we Kanjeng Nabi Ibrahim teh kesangan kesang nikmat sare. Beuh, Masya Allah Maha kawasa Allah seuneu eueuh nanaon. Beres dibelem gancang caritana Kanjeng Nabi Ibrahim teh ku Gusti Allah titah ka Syria. Eta kajadian di beuleum teh ditungtung Turki. Urang mun ka Turki kuari aya urut pembel tempat beuleum Kangjeng Nabi Ibrahim. Turki terus tungtung di itu aya urut meuleum Kangjeng Nabi Ibrahim diabadikan tepi ka ayeuna. Besi neuk ngilu ka ditu hayu jeung kula ka Turki. Turki teh Garut turunan kidul. Tah terus titah ka Suria dina Al-Qur'an dijelaskeun qala inni zahibun ila rabbi sayahdi. Masya Allah, cek Gusti Allah, hey Ibrahim berangkat ayeuna ka Syria. Langsung Kanjeng Nabi Ibrahim teh ngadoa, ya Allah ya Rabb, salametna abdi Gusti tina pembeleuman Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka abdi bersyukur ka Gusti, abdi rek sedekah embe 1000, sapi 300, onta 100. Dicoba ku urang lamun diduitkeun, lamun diduitkeun embe 1000 sabaraha duit kali 5 juta cepat atuh lain iayaan sia. Si aing mah jeung bodoh mah heran aing mah. Sapi 300 kali 25 juta. Iya iya deui bae. Tuh kan. Onta 100, Masya Allah, kali 25 juta. Wah, datang ke malaikat salangit kabeh nonton. Gusti cek malaikat Jibril adi teh bade sumping ka hamba Gusti aduh jadi kekasih Gusti ngaran Ibrahim, abi teh nanya we kali itu mangga cek Gusti Allah. Malaikat Jibril langsung turun, Ibrahim, seluruh malaikat di langit kahiji kadua katilu kaopat sampai katujuh kataji ku anjeun. Kataji naon ieu anjeun teh dibelem salamet kuari sedekah embe 1000, sapi 300, onta 100. Nah teh hook teu lebar teu nyaah. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, otak di mana? Ai kitu atuh awak kula bae ge dikorbankeun deuk dibelem. Masalah atuh komo ieu deui jeung Allah. Awak kula dibelem masalah. Sebab lain nu kula, awak kula jeung roh-rohna nu Allah. Boga embe 1000 nu Allah, sapi 300 nu Allah, onta 100 nu Allah. Wari disodakokeun dalam rangka syukuran ka Gusti Allah. Atuh tadina ge nu Allah ieu dika Allah keun deui. Percis ku urang talaga. Sekarang talaga ngomong nak ada itu pan. Ya atuh nu Allah ieu kadieukeun sia tah nu Allah. Lain mikeun kadieukeun. Ieu beda na Kanjeng Nabi Ibrahim jeung urang talaga. Bloon urang talaga mah. Ya Allah. Kagarak ditanya ku Kanjeng Nabi Ibrahim, ai ente saha nu sabenerna jeung urang mana? Hampura Ibrahim, ulah teh teh makhluk langit. Saha? Ulah teh Jibril. Masya Allah. Aya naon ka dieu? Kataji hayang nanya, kok popoharaan amat ieu sedekah? Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, syukuran kula teh. Bahkan kula ngadoa ka Gusti Allah saksian Jibril. Ngadoa naon? Boro-boro eta di harta andai kata kula boga anak, anakna ge endek dibikeun ka Gusti Allah. Kos kitulah Kanjeng Nabi Ibrahim barahan demantak Gusti Allah nyebutkeun anta khalili, anjeun teh kakasih kaula, anjeun teh pikaresepeun kaula. Gitulah Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Terus setahun 2 tahun 3 tahun, Masya Allah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala Kanjeng Nabi Ibrahim dibere boga anak ngaranna Ismail. Ya karim, Kanjeng Nabi Ismail teh ya kasep, ya pikaresepeun, capetak hiji jelema neuleuk Kanjeng Nabi Ismail teresep, pinter aya di Kanjeng Nabi Ismail, kasep aya di Kanjeng Nabi Ismail, capetang aya di Kanjeng Nabi Ismail. Pokoknya saha bae nu ningali Kanjeng Nabi Ismail resep. Awewe lamun ningali Kangjeng Nabi Ismail padahal saat eta teh masih budak keneh umur 7 tahun cara nu kicep. Beuki gede ka belah dieuna beuki pikaresepeun. Bahkan diajak diskusi ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam nerembel bae. Boga elmuna langsung ti Gusti Allah, pinterna luar biasa. Urang neuleuh Kangjeng Nabi Ismail mah kos kitu tak kaayaan, neuleuh bae ka dieu senep. Kunaon boga beungeut kos kitu nya. Ya Allah ya. Nah, iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim teh dibere anak ku Gusti Allah. Rabbi cek Kangjeng Nabi Ibrahim abdi nyuhunkeun anak anu bagus ya Allah. Dibere lah Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Datanglah ke umur 13 tahun pikaresepeun pikadedeuheun pikanyaah nu tadina Kangjeng Nabi Ismail dibawa ku Kangjeng Nabi Ibrahim waktu hamilna Siti Hajar diajak ke Mekah, ayana di Mekah. Begitu ditingali Kangjeng Nabi Ismail teh Masya Allah cek Kangjeng Nabi Ibrahim, budak teh pilucueun piresepeun, pohab pohara. Ditegor ku Gusti Allah melalui impian. Dina impianana inni azbahuka fanzur madza tara ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Cek Kanjeng Nabi Ibrahim, Ismail, abah ngimpi. Ngimpi naon bah? Dina impian anak abah teh ieu teh mencit anjeun. Kumaha pendapat anjeun? Hehe bah, aing ngaran-ngaran parentah Allah mah laksanakeun bah. Ya batif al mazatu. Ya abatif al ma tu'mar. Heh, abah, naon anu diparentah laksanakeun satajidini. Bakal manggihan abah ka abdi minas sabirin. Abdi teh jelema anu nemah. Geus ulah sieun-sieun peuncit abdi. Eta anak pohara jasa. Ah, cek Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Ibrahim teh ngimpi teh tanggal 8 Tarwiyah. Ah, meureunanan ieu mah ieu. Encan pasti Gusti Allah nitah meuncit teh. Tebus ku Kangjeng Nabi Ibrahim 100 embe. Tanggal 8. Kunaon malam 9 ngimpi deui. Je, deui mah impian kieu deui. Kita meuncit deui. Ah. Malam 9 malam Arfah kan berarti. Buat deui encan pasti tembus deui 100. Kunaon malam lebaran ngimpi deui. 3 kali ngimpi. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim yakin atuh berarti mah perintah Allah. Geus he Kangjeng Nabi Ismail teh dipeuncit ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Eueuh we kanineung saeutik-eutik acan sebab parentah Allah. Bebeja ka Siti Hajar ka pamajikanana mana deui mana mantep mana naon bapana urang di mah kitu kan pandian budak deuk ka mana diajak nyaba pandian bajuan bagus bajuan sisiran minyak sengitan langsung ku Kanjeng Nabi Ibrahim dituntun bari mawa tambang bawa kamina. Nah cek iblis ya, cek iblis, hei Ibrahim, nanaonan maneh ieu deuk meuncit anak eueuh ti dituna Gusti Allah kudu meuncit manusia. Aya ge hewan ai manusia mah tara ti baheulana ge tara tadi peuncit salah maneh. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim kula nabi eueuh deui saat ieu nu jadi nabi kaula. Nabi mah urusanana jeung Gusti Allah, impian kaula berarti langsung ti Gusti Allah. Aing mah percaya ka Gusti Allah sebab aing nabi. Ka mana sia iblis? Oh, cek iblis teh teu bisa robah. Coba aing mah ka mana datang nyana ka mana Siti Hajar. Bu Hajar, anak ka mana? Bawa ke bapakna. Nyaho teu maksud bapakna. Ai kitu naon? Hehe, tadi waktu berangkat dan dulu mau tambang. Eta teh anak beuki pencit. Oh, namanya bapak mencit anak ieu. Kula nu leuwih nyaho anak teh rek dipencit teh. Ulah cicigeun. Udah tadi tuh besi kajadian. Cek Siti Hajar. Salaki kula mah nabi. Ari nabi mah urusanna jeung Allah. Andai kata eta teh dipencit berarti perintah Allah. Atuh naon hesena aja urusanna nabi mah jeung Gusti Allah. Ini sia iblis. Oh, cek iblis. Palalo amat sih. Masya Allah. Coba orang Pasir Gadung. Coba orang Pasir Gadung. Misalnya ya orang Pasir Gadung teh ya, aya salakina korban duitna, duitna ieu teh ya teu bebeja deui ka pamajikanana, aya nu ngabejaan neng. Coba di handapeun kasur duit aya eueuh. Beung di deuleu eueuh. Tuh, salaki deuk meujeuh korban cicing-cicing bae. Teh kenapa ka ditu? Goblok teh salaki. Tolol emang salaki aing mah goblok jasa. Kahayang aing mah tuh bebeja teh naon teh. Wah sia. Oh, eta mah orang Pasir Gadung teh mah kos kitu mah. Hihi, tapi lain orang dia, lain Pasir Gadung ieu lain. Lain Pasir Gadung belah ditulah. Masya Allah. Dua geus teu berhasil iblis langsung kuari ka Kangjeng Nabi Ismail. Ismail, mana ieu kuari ieu dibawa ku bapak nyaho teu bahwa maneh rek dipencit. Henteu teh nyaho. Eta teh rek dipencit tuh tambangna ge sakedeung deui maneh bakal ditalian. Rek dipencit banyak aya bapak mencit anak. Iblis ya. Dek dipencit dek dikumahakeun abah aing mah nabi. Urusanana abah mah kalantara nabi jeung Gusti Allah. Andai kata ieu teh aing kudu dipencit perintah Allah berarti deuk saha nu nentang kana perintah Allah. Deuk saha nu nentang kana perintah Allah. Pokona aing mah dipencit teh deuk naon atas asal perintah Allah aing mah geus sami'na wa ata'na. Deuk ka mana sia iblis goblok sia. Cekel bae batu kunyana ditimpa teh iblis jager bae. Buta matana sabelah pecak. Kanjeng Nabi Ismail geus mecakan bisa mecakan iblis. Kuari mah urang kiai ge babaturan jeung iblis. Kanjeng Nabi Ismail mah leutik keneh geus bisa mecakan iblis. Ya Allah ya Rabb. Ceurik iblis teh. Waduh aing sakecana ti baheula eueuh nu wani mecakan aing kakarak ieu cek cenah. Pejak iblis. Tah datanglah kamina hari lebaran. Sekumaha impian Abah Ismail, Abah teh teh ngimpi rek mencit anjeun. Kumaha? Hate anjeun. Ih, Abah satajiduni. Bakal manggihan Abah ka kaula abdi teh minas sholihin, minas sabirin, minan. Pokona mah abdi mah nurut teh geus eueuh. Kumaha perintah Allah bae. Nyangakeun sadaya-daya. Atuh abah mah komo, abah mah pernah dibeuleum eueuh nanaonan awak abah janu Gusti Allah geus mah peuncit mah abah abdi mah geus peuncit mah ngan abdi boga pamenta. Naon pamenta? Hiji talian abdi abeh abdi ulah gerak-gerak. Nomor kaduana tungkulkeun beungeut abdi ka taneuh abeh abah ulah neuleuh beungeut abdi. Nomor katiluna kaluhurkeun jubah abah ulah kakecretan ku getih abdi. Hiji besi kajahoan ku batur, nomor kaduana besi getih abdi kurang ganjaranana ka Allah henteu ka taneuh tapi ka baju abah. Nomor kaopatna bukaan baju abdi bikeun ka emak, lain dikeun naon tanda bejakeun ka emak. Mun nanyakeun Ismail ka mana, Ismail dititipkeun ka zat anu maha kawasa nu bogana nu leuwih apal jeung leuwih nyaho sagala-galana. Bejakeun ieu lah bajuna sing sabar gitu ka emak. Masya Allah. Kangjeng Nabi Ibrahim ngadenge ucapan anak seperti kitu. Wah. Sakumaha doa abdi Gusti ternyata dikabul. Rabbi habli minas sholihin. Abdi nyuhunkeun ka Gusti anak anu soleh terbukti horeganan. Anak teh dititah dipencit teh nurutna luar biasa. Pohar. Nomor kagenepna abah mencit abdi nangtung bah ulah diuk. Besi engke lamun diuk abah ngagedeprak bareng jeung abdi. Sakitu bae abdi. Ya guys, langsung bae. Ditalian ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Beungeutna dikahandapkeun blek. Langsung pesona cabut ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Set sakuatna tanaga. Teu lecet-lecet aja. Sakali deui. Bismillahirrahmanirrahim. Set. Teu lecet-lecet aja. Cek Kangjeng Nabi Ismail bah, nu embat atuh bah. Sok lalaunan kitu meureun abah mah rasa ka abdi teh anak lalaunan nu embat sih. Iya abah geus embat jasa cek. Geus lah kuari mah kieu bae lah. Ieu ieu ulah make ditalian abdi besi pajar ke ku Gusti Allah teh abdi teh ieu teh kurang nemah lantaran ditalian abdi mah ulah ditalian bejakeun ka Gusti Allah ku nemah-nemahna abdi dipencit ieu talina pegat-pegatkeun. Ambo cek Kangjeng Nabi Ibrahim barang langsung dibukaan talina terus dipencet deh. Bismillahirrahmanirrahim. Embat bah embat embat. Dibejak itu anak dipencet. Ya Allah ya Rabb. Sekali ke terasa tidak langsung Kangjeng Nabi Ibrahim nyobaan pesona dikabatukeun dikitukeun plek batu belah. Ismail tuh batu ge belah ieu peso teh lain sambarangan. Berarti kan seukeut ieu. Sakali deui bah coba. Sakali deui. Peuncit deui sakali deui. Bismillahirrahmanirrahim. Set cek Gusti Allah. Jibril turun maneh. Saksian hamba aing nu ngaran Ibrahim, saksian hamba aing nu ngaran Ismail, tuh keur meuncit anak. Rela pisan, lemah pisan, nurut pisan ka aing. Geus bejakeun ka Ibrahim, bejakeun ka Ibrahim. Kuari yeuh deuk digantian ku embe tuh di sorga. Langsung malaikat Jibril ka sorga aya embe Habil baheula. Tanggul ku malaikat Jibril didatangkeun ka dinya diganti. Langsung diganti ku embe di sorga. Masya Allah. Langsung dikeret langsung Kangjeng Nabi Ismail tadinya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Kangjeng Nabi Ibrahim la ilaha illallah Allahu Akbar. Malaikat Jibril Allahu Akbar walillahil hamd. Pencit geresek Masya Allah. Jadi tetakdir teh ti jelema. Apal urang wari? Tadina mah henteu nyaho. Oh jahe horengan. Mantak engke takdirna tiluan. Mimiti Haji Pendi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Mending Haji Pendi na kurang dipencit. Jauh manfaat hidup di dunia ge naon. Iyalah ya keistimewaan hamba Allah nu ngaran Ibrahim, keistimewaan hamba Allah nu ngaran Ismail. Masya Allah nurut ka Gusti Allah luar biasa sampaikan kaboga gelar Khalilullah. Didongengkeun hiji supaya apal riwayat korban. Nomor kedua moal aya hiji jelema luhur munggu Allah tanpa korban. Dina harti korban teh naon nu kurang dikorbankeun ka Gusti Allah. Moal aya jelema diangkat jadi wali Allah teu pernah ngorbankeun naon nu boga. Ilmu boga teh korbankeun ulah pake reangan duit. Harta boga teh korbankeun pake ka Gusti Allah. Wawasan korbankeun wawasan. Urang boro-boro ngorban-ngorbankeun kitu ngorbankeun waktu bae titah diuk ti peuting maca Quran atawa maca salat teu pernah korban urang. Urang mah teu pernah. Masya Allah kumaha jadi wali atuh. Abuya Sulaiman di dia nu mantak hebat ilmuna sakumaha tadi dina tas leutikna dalail leuh leuwih ti eta leuwih ti eta ngorbankeun waktuna pake ka Allah, ngorbankeun hartana pake ka Allah, ngorbankeun wawasanana pake ka Allah. Lamun enggeus dikorbankeun sagala rupa karak jadi waliun min auliyaillah. Urang mah ai hirup hayang jadi wali ai korban bung. Ieu geus ngomong bae. Geus aya sabaraha cenah kiai korban? 600. Sia nanyakeun ka aing. Nah, nanyakeun kitu kan dek menta kan berarti kan. Eueuh pikirannya nama hayang korban sorangan, mun bisa mah di Cilongok geserkeun ka imah nyana kabeh patolong. Tah ieu kira korbanan. Korbankeun. Nah, belajar urang nurutan Abuya Sulaiman anu nyana masa hirupna teh korban. Tuh Ki Hairun selama hirupna ngorbankeun sagala rupana. Abuya Rasam selama hirupna ngorbankeun sagala rupa. Laluhur urang maya korban di mana neuk calon tah sia tah lain aing dah. Sia tah nu ngomong dah, aing henteu toser doang mah. Segala kepala desa segala naon sia tah urusanana. Korbankeun ku urang ka Gusti Allah. Mana ieu nu demi Allah? Ah, iya iya sakedeung deui nu mantak ku kula dicaritakeun ieu menghadapi bulan haji. Allah Maha uninga harta nanti Allah urang ka Allah mumpung hirup keneh kebenaran pengajian di urang keur ngabahas tentang kurban. Ulah sumput salindung beja ka pamajikan, neng urang can orang korban, urang korban atuh lah saya buka duit mah lain kitu. Masuk kayu kitu entah masuk ka ditu bae. Ah geus atuh aing bunga atuh aing mah korbannya. Lah geus ka kabeh ka ditu lah. Pamajikan memang kos kitu bae kan. Langsung beli embe beres bajakeun. Kak, janting kula lagi tuh kakak. Lalu bawa omong lain dia anting lagi segala iya iya jasa lah guluban kalimat di walti kakak. Hampura itu nu pake korban tuh goblok. Kakak mah bisa korban aing keneh bae. Tak ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, geus jelas ke bulan haji tanggal hijina verbo 20 deh naon gitu 9 derajat malam Selasa malam naon gara-garana jam 11 itu naon ijtima'na malam Rebo 9 derajat luhur berarti geus ulah sangsi deui insyaallah tanggal hijina Rebo berarti kan Rebo Rebo Kemis Jumat. Nah engke urang ba'da eta berarti kurban. Kurban geus ulah loba omong eta mah Quran anu korban anu biasa eta mah sakumaha nu tadi teh anu diriwayatkeun. Masya Allah kan Kangjeng Nabi Ibrahim mah ratusan pakai korban ka Gusti Allah syukuran jatuh di aku lain nu aing nu Allah. Mantep dongeng mah aing ngalaksanakeun itu tetep hitung-hitungan. Tapi urang teu pernah ngorbankeun waktu pakai ibadah ka Gusti Allah. Jam 2 udah mandi wudu ngurapih make baju pakaianana make sesengitan mun aya minyak duyung abe urang ngahayal kerja mah minyak dupai mah asal aing teh pae. Tuh ya salat Allahu Akbar diuk batur saat ieu keur lelap sare. Tadi beurang capek di pasar di kantor berbagai-bagai lapangan kuari teu bisa hudang. Gusti abdi tengah peuting ieu hudang ngorbankeun waktu saha nu teu tunduh tapi ku abdi tunduh terek ditahan. Ieu teh hanya semata-mata neangan ridho Gusti be abdi teh ngorbankeun waktu peuting nu kuduna mah sare abdi teh sarua abdi ge tunduh Gusti. Gusti Maha uninga tapi ku abdi deuk dikorbankeun pake ibadah ka Gusti Allah tah korban waktu eta tah. Masya Allah datanglah ka subuh tah subuhna bau hees blok. Tah mah kodo datang ke asar. Sak pamajikan aing bisa ibadah kos kitu mah atuh. Peuting hudang beudang sahees mah we dahar-dahar, we numpak-numpak teh kumaha teh sih. Ieu lah urang mimitian gerak urang korbankeun, urang boga ilmu bikeun ka batur. Ulah aya nanaon di jero hate. Abdi teh katitipan ilmu ku Gusti. Aya nu hayangeun ieu teh hiji dua santri. Atawa kadang urang teh diondang ka mushola pengajian mingguan malam anu malam Gusti ieu teh titipan ilmu teh gua abdi teh rek dibikeun bae tanpa aya embel-embelan, ngorbankeun waktu, ngorbankeun ilmu demi meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Korbankeun urang. Ieu mah pan lamun diondang ka mana geus kieu bae. Ka mana cenah diondang na kiai ka anu? Daerah Beling tuh mah kiai. Goblok jasa ieu mah. Ieu mah kolot-kolot mah bangun teu terdidik daerah nih mah. Ieu mah kabawa paeh meureun nya. Watakna kos kitu tah. Ya Allah ya Rabb. Ih, duh robahna ngaji ku ngajina. Meureunan asup ti dieu kaluar ti dieu bae meureunna. Nah, iyalah orang kudu bisa ngorbankeun. Urang dakwah teh kadanan cara Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, dakwah kadanan cara Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, dakwah kadanan cara Kangjeng Nabi Isa. Komo Kangjeng Nabi urang mah atuh cara guru-guru urang dakwah teh mimiti pamajikan urang dakwahan. Neng, wayana lah tuh nyai ja urang rek menghadapi bulan haji, urang puasa ke tarwiyah arpangan cenah cak kiai mulaina ti tanggal 1 gede jasa ganjaranan ngomong bae tuh di dinya heula bae sih geus kadenge teh ku ceuli aing masuk ngajakan pamajikan heulana sorangan bae kayak pamajikan menuturkeun itu mah ke pamajikan ngomong bae di dinya na ngabual-bual bae dahar minum cek salah kita aing puyeng ngadenge mah boga pamajikan batak pamajikan ada sih hade lamun deuk boga pamajikan anu tadina mah santren abe diajak ibadah nangin ji cenah kula mah geus kolot tadina lain santri paingan teu nurut kawin deui kan ngeunaheun tuh sia mah pas bae tungtungna mah lain ka sorga ribut malulu. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang tempo geura sejarah nabi-nabi nu baraheula korbanna luar biasa. Urang tempo para aulia-aulia Allah ngorbankeun dirina luar biasa. Namun urang nyaritakeun Tuhan Syekh Abdul Qadir beuh korban-korbanna luar biasa. Urang nyaritakeun Abu Hasan Asy-Syadzili ngorbankeun dirina luar biasa, datang ka ninggalkeun lembur sagala eta teh ngaranna ngorbankeun segala-galana demi meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah geus ulah hese-hese urang mah nyonto teh ieu bae Abuya Sulaiman bin Kiai Haji Asdani tah tuturkeun sepak terjang ibadahna anu khawarikna keistimewaanana geus pada arapal guru-guru urang ge ngadongeng-dongengkeun tapi ulah nempo etana nempo teh ibadahna. Adapun karomahna mah deuk dibere kitu kumaha Allah. Nu penting urang nuturkeun sepak terjang hiji Abuya mah teu leupas ti dalail, nomor kadua teu leupas ti zikir, nomor katiluna teu leupas tina wudu. Dawamul wudu ye. Kula ye lamun kudu dibejakeun mah kering sebenarnya. Muriang tadi kan ngaji suara ge eueuh keur minggu teh. Suara teh eueuh muriang asana moal bisa ye ka dieu moal bisa. Kieu bae tah sare ge setengah jam sekali hudang salat terus istirahat kieu dihadiahan ye ku kula dihadiahan. Abuya teh dihadiahan lamun Abuya ieu bener luhur cak kula dina hadiahna cageurkeun ti korok kula tapi dina hate teu ngomong kitu henteu si masuk aja yang nyaho baeran. Nah teh embongkeun coba ka rumah Abuya langsung kula kieu ngimpi saeutik Masya Allah hudang cager dan nu mantak tadi ka Haji Apip sebenarnya mah ka Haji gering ieu teh suara eueuh tapi tadi yang ngahadiahan Abuya menta ka Gusti ka rumah Abuya cager ieu mah kan kontan tan mantak kita tadi langsung endek deuk ka ditu teh endek geus hadir Abuya na lain letik-letik jelema kan berarti. Nah nyana ngomong eta cara ngahadirkeun aku mah babari kumaha pencapaian sok sia mah kitu kan ngahadirkeun teh kos mah geus aku atuh lain deui aya urusan alat aku kos kitu mah. Nah cager ieu lah karomah Abuya nu mantak kula ta'ajubna luar biasa. Inget we ka Abah sok kadongeng we di dapur lain jelema leutik Abuya. Kontan kula langsung cager eta teh ti kamari geuring teh. Nu sok hese jasa cagerna lamun lain diurut segala macam-macam diistirahatkeun. Tiba-tiba hudang asar cager. Yelah karomah Abuya karasa ku kula Gusti nu mantak tadi ge ti awal hayang dihijikeun we jeung ahli-ahli Allah nu mantak datangna ka di aing ngaji na onam jeung geus bararisa urang di imah haji parhodei kan. Ngan ieu mah maksudna mah hayang dihijikeun we jeung ahli-ahli Allah, mudah-mudahan kumpulna urang di dieu disaksian ku para malaikat leuwih-leuwih ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, jaga di akhirat urang dihijikeun jeung ahli-ahli Allah, terutama di dieu jeung Abuya Sulaiman jeung kiai-kiai nu sanesna di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu masa kieu bae pengorbanan Abuya masa hirupna luar biasa, henteu pernah talangke dina nganjurkeun agama Allah, tinggal ku urang dijiplak masa hidup manehanana komo ku anak incu nama urang jiplak aki urang uyut urang nu ngaran Abuya Sulaiman geus moal ka mana uyah mah tetes pasti ka handap tiga sakitu dilempeng-lempeng ku urang nya. Sekali deh mudah-mudahan urang gabehan aya di bawah bendera Abah Haji Sulaiman belah dituna bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitulah ala kadar nyeeling kana haulna Abuya, intina patali jeung bulan haji korban lain korban eta bae ternyata korenganan urang kudu bisa korban. Eueuh hiji jelema nu luhur ulah ningali rasul ulah ningali nabi, tetapi tingali para aulia-aulia Allah guru-guru urang nu mantak laluhur pengorbananana luar biasa. Mulai ti ayeuna naon nu ku urang bisa dikorbankeun ulah loba dula deuleu hiji bae ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu boga ilmu korbankeun ilmuna pake negakeun agama Allah, nu boga wawasan korbankeun wawasanana pake nganjurkeun agama Allah, nu boga harta korbankeun hartana demi ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang kabehan bisa kalalorban sehingga aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa la taj'alhu mutashabbihan alaina tabi'al hawa. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim.